hanya dengan Rp15.000 per bulan, Anda telah turut berpartisipasi dalam menyebarkan dakwah bersama Tarbiyah Sunnah. Barakallahu fikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Para wargi kaum dangu radio Tarbiyah Sunnah di mana we ayana oge radio-radio anu sanes, para pamirsa Persada TV sareng TV-TV anu sanes oge para netizen di mana we ayana. Alhamdulillah orang patepang deui dina raraga ngabahas kitab Riyadhus Shalihin edisi bahasa Sunda. Orang masih ngabahas bab kathratu turuqil khair, seueurna jalan kasayan. Hadis nuku orang dibahas ayeuna ngeunaan sahiji suku sana sampean hiji suku bangsa atanapi marga namina Banu Salimah. Arada Banu Salimah ayyan tanqilu qurbal masjid. Fa balagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqala lahum innahu qad balaghani annakum turiduna an tantaqilu qurbal masjid. Faqalu na'am ya Rasulullah qad aradana dhalik. Faqal Bani Salimah diyarakum tuktabu atharukum, diyarakum tuktabu atharukum. Rawahu Muslim. Banu Salimah bumina rada tebih di masjid. Teras aranjeuna hoyong ngalih ka caket masjid supados tiasa langkung tipayun aya di masjid kanggo salat berjamaah ngupingkeun tausiah ti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kitu maksudna tah dugi we berita ieu teh ka Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Teras anjeunna naros tos dugi berita ka kami aranjeun hoyong ngalih ka caket masjid. Diwalar leres kitu pisan ya Rasulullah. Abdi sadaya hoyong ngalih. Saur Nabi alaihi salatu wasallam, hai Bani Salimah, tetap anjeun di tempat anjeun. Sebab lengkah-lengkah araranjeun nalika ka masjid bakal dicatat. Tetap aranjeun di tempat aranjeun. Lengkah-lengkah aranjeun bakal dicatat. Hadis ieu sahih diriwayatkeun ku Imam Muslim. Dina hadis anu sanes masih riwayat Imam Muslim, inna bi kulli khutwatin darajah. Saestuna dina setiap lengkah, dina setiap salengkah aya hiji derajat. Tah ieu hadis anu ku urang bakal dibahas. Dina hadis ieu aya sababaraha faidah. Faidah anu kahiji dalilun ala annahu idza masyal insan ilal masjid fa innahu la yakhtu khutwatan illa rufi'a lahu biha darajah. Kahiji dina hadis ieu ngandung dalil yen upami hiji jalmi ngalengkah ka masjid maka setiap lengkahna ngalantarankeun derajat ieu jalmi diangkat hiji derajat. Ieu lamun salengkah, bayangkan lamun 10 lengkah, bayangkan lamun 100 lengkah, bayangkan lamun langkung seueur deui
Jadi langkung tebih jarak nanti masjid, langkung seueur lengkahna, langkung sae. Sebab derajat kamuliaanana, derajat nu dimaksud di dieu teh pahala. Eta bakal langkung seueur. Teras di sisi anu sanes sajabi pahalana langkung nambihan langkung seueur. Oge dosana dikurangan, salengkah sadosa dihapus, salengkah sadosa dihapus. Sakumaha anu diterangkan dina hadis anu katampi ti Abu Hurairah radhiyallahu an, ya Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam netelakeun man tawaddu'a fa asbaghal wudu'a thumma kharaja min baitihi ilal masjid la yukhrijuhu illa shalah lam yakhtu khutwatan illa kataballahu lahu biha darajah wa hatta anhu biha khati'ah. Saur Nabi SAW sing saha jalmi anu wudu teras nyampurnakeun wuduna teras kaluar ti bumina nuju ka masjid, ngalengkah ka masjid. Tur teu aya anu ngalantarankeun ieu jalmi kaluar kajabi salat. Teu aya niat nu sanes. Kaluarna ti bumi mung ukur kanggo salat, makana ngalengkahna ka masjid. Sanes kanggo dagang, sanes kanggo jalan-jalan, sanes kanggo aya janji pependak sareng jalmi di masjid, tapi ieu mah leres-leres murni bade salat. Seueur jalmi ka masjid tapi niat pokona sanes kanggo salat. Aya karena janji di dinya, aya karena bade dagang, aya pangaosan nih di masjid, wah kesempatan nih dagang di halaman masjid. Atanapi anu aya niat awan bade nukeurkeun sendal nu butut ka nu sae. Aya deui anu ka masjidna teh sanes bade salat, moro konsumsi anu aya dibagikeun di dinya. Zaman kiwari mah para ABG zaman now seueur ka marasid ngamangfaatkeun wifi anu aya di dinya kalawan gratis. Taya mah motivasina sanes eta mah dunya, tapi laras-las la yukhrijuhu illa shalah. Teu aya nu ngaluarkeun eta jalmi ti bumina kajabi salat. Lam yakhtu khutwatan. Maka tepati-pati ieu jalmi ngalengkah salengkah illa kataballahu lahu biha darajah, kajabi Allah bakal nuliskeun hiji darajat kusabab lengkahna wa hatta anhu biha khati'ah, tur Allah bakal ngahapus hiji dosa hiji kasalahan ku eta lengkah. Jadi bakal dicatat dua hal. Kahiji diangkat derajatna salengkah sadarajat, kadua dihapus dosana salengkah sadosa. Tah boh seueur lengkahna boh sakedik lengkahna. Langkung seueur lengkahna langkung sae. Nuduhkeun langkung tebih jarak nanti masjid langkung sae sabab lengkahna bakal langkung seueur. Oge penderitaanna langkung ageng. Upami rada tebih kan rada capek. Penderitaanna seueur kahiji capek, kadua lamun nuju panas menterang kapanasan. Lamun nuju musim angin ngagelebug keanginan tiasa kapereungpeunan. Lamun nuju musim dingin tiris di jalan katiisanana langkung lami. Jantan penderitaanana langkung seueur langkung ageng anu tebih ti masjid. Makana pantas upami pahalana langkung seueur sareng kasalahanana anu bakal dihapus oge langkung seueur. Al ajru ala qadril masyaqqah. Pahala teh bakal dipasihkeun
saluyu sareng kadar penderitaan katugenah anu kaalaman dina nalika ngalakukeun ibadah. Capena teh capek anu teu sia-sia, anu teu percuma, anu teu kosong molongpong, capena teh ngandung berkah. Aya pahala, aya dosa anu bakal dihapus. Ieu faidah atanapi pelajaran anu kahiji. Hadis anu tadi anu netelakeun saha jalmi anu wudu teras nyampurnakeun wuduna teras kaluar ti bumina nuju ka masjid. Hadis ieu sahih diriwayatkeun ku Imam Bukhari dina kitab Sahih Bukhari. Pelajaran nu kadua, wa fi hadzal hadithi dalilun ala annahu idza nuqila lil insani syai'un an ahadin fa innahu yatathabbatu qabla an yuhkima bisyai'. Wa lihadza sala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bani Salimah qabla an yaqula lahum syai'a. Kadua, dina hadis yoge ngandung dalil yen upami aya hiji berita nu didugikeun ti batur ka urang, maka wajib tabayyun, tasabbut samemeh mastikeun. Sakumaha nu kaunggal dina hadis ieu Nabi alaihi salatu wassalam samemeh nyariosna naon mastikeun heula. Anjeunna netelakeun qad balaghani annakum turiduna an tantanqilu qurbal masjid. Tos dugi ye beja ka kuring. Aranjeun hoyong pindah hoyong ngalih ka cakat masjid laras teu. Tabayun namina. Check and cross check. Ngecek heula laras henteuna. Kedah Nabi oge kitu. Tur ieu parentah ayat. Parentah ti Allah dina ayat Al-Qur'an na surah Al-Hujurat ayat anu kagenep, ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqum binaba'in fatabayyanu an tusiba qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Hei jalma-jalma nu ariman lamun sumping hiji jalma fasik ka anjeun. Nyandak hiji beja, hiji berita. Tabayun heula, fatabayyanu. Fatabayyanu hartosna pastikeun heula, milari second opinion, milari berita anu sanes. Beja tinu sanes ngeunaan berita eta. Antusibu qauman bijahalah supaya anjeun teu nimpakeun karugian ka hiji kaum ku sabab kabodohan anjeun. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Terus anjeun engke kaduhung sagede gunung kana naon-naon nu ku anjeun terus dilakukeun. Hanas tos mutuskeun tos nindak ari pek teh bejana teh salah. Kan bahaya. Nimpakeun karugian ka batur ku sabab zaman kiwari mah disebatna teh hoax, gosip, rumor, isu anu henteu teu saluyu sareng kanyataan. Ku Al-Qur'an dilarang, in ja'akum fasiqum binaba'in fatabayyanu. Amun datang beja ka anjeun, amun ada datang hijal mafasik ka anjeun mawa hiji beja, maka pariksa heula laras henteuna. Saur babasan dina basa Sunda mah nya beja teh biji teh dipelak aya jadi aya henteu. Beja teh nya tiasa laras tiasa salah. Laras mah sakinten tapi lamun salah aduh. Dumasar kana hal eta maka teu kengeng jalmi langsung nyebarkeun berita beja anu dugi ka anjeunna samemeh dipastikeun leres henteuna.
Nah, komo ayana media sosial. Ngalantaran kan jalmi tanya. Aya bejaki langsung dipost. Ditulis dina status, dina history, dina wall. Di beja-beja. Padahal tasan tangtos laras henteu. Sadetik eta nulis, sadetik eta oge nyebar ka sadayana dunia. Jutaan jalmi anu maca. Terus bagi deui di beja-beja deui ka batur. Di share ulang, sur share, akhirna tambih lebar. Ada efek salah. Bayangkan karugian anu bakal ditimbulkeun ku postingan eta. Komo ya anu ditulisna teh masalah agama. Oh aya hadis kieu ya ti Nabi ngeunaan kieu langsung ya sae sigan disebar. Efek teh hadisna teh palsu umpamana. Sanes ucapan Nabi SAW karangan jalmi anu aku sebagai ucapan Nabi alaihi salatu wassalam. Bahaya. Akhirna nyebarkeun kabid'ahan. Kamu tuh upawi sumping bulan-bulan tertentu, bulan Rajabnya, bulan Muharram, bulan Ramadan sing saha jalmi anu ngabejakeun ka batur ngeunaan datangna bulan ieu bakal keeng pahala ieu ti Nabi sallallahu alaihi wasallam ieu beja teh disebar padahal sanes hadisna palsu. Bahaya itu. Ngabohong atas Nabi sallallahu alaihi wasallam bahaya. Sanos asina sae umpamana tapi ulah diaku-aku ti Nabi. Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Sing sajalmi anu ngabohong atas Nabi sallallahu alaihi wasallam atas Nabi kami, maka gara siap-siap tempat linggihna dina neraka. Ngabohong pada dasarna dosa turpang ageng na ngabohong nyaeta ngabohong atas nami Allah sareng atas nami Rasulna. Sabab ngabohong atas nami Allah sareng atas nami Rasulna mah engke bakal dianggap bagian tina syariat ku batur teh. Heug diamalkeun padahal sanes syariat Allah sareng sanes syariat Rasul. Ya bahayana. Makana ancamanana oge ngeri. Falyatabawwa maq'adahu minan nar. Gara naon namina teh siap-siap nempatan tempat calik dina seuneu neraka. Waliyadzubillah. Nya. Ta ulah dugikeun ka urang ti gebrus kana hal ieu. Sing saha jalmi anu nyebarkeun beja berita atanapi padaran ilmu tanpa dicek laras henteuna eta we getos dosa. Sakumaha pidauh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dina hadis anu sahih diriwayatkeun ku Imam Muslim anjeunna ngadawuh kafa bil mar'i itsman idza haddatsa bi kulli ma sami'a. Idza haddatsa kulli ma sami'a. Cukup hiji jalmi dianggap dosa lamun eta jalmi nyarioskeun setiap hal anu kakuping ku manehanana. Anu kakuping ku manehana dibejakeun deui ka batur. Lebat kana cepil kaluar tina lambe langsung. Atanapi teu di kuping, teu dicarioskeun tapi lebat kana HP. Dibaca barijeng teu disada. Kitu. Akhirna langsung di-share. Langsung dibagi, dikirim deui, dikirim ka grup. Dikirim kana dina vlogna, dina website-na. Waduh. Bahayanya. Jantan tabayun heula. Tabayun dia diperintahkan ku Allah dina Al-Quran, diperintahkan ku Nabi SAW dina hadisna, tur Nabi ngamalkan. Sakumaha dina hadis ieu, qad balaghani annakum turiduna an tantaqilu qurbal masjid. Bani Salamah
Aya beja aya ka kuring. Aranjeun hoyong ngalih ka caket masjid. Leres teu? Dijawab leres. Tos pasti kitu nembe di pasihan fatwa. Di pasihan advis, usulan, nasihat. Saur anjeuna Bani Salamah dia rokum. Hartosna uskunu dia rokum. Cicing anjen tetap di tempat anjen ulah ngali. Sabab naon? Sabab lengkah-lengkah aranjeun bakal dicatat. Jadi dina Islam mah lengkah oge jadi ibadah. Tapi tiasa oge jadi dosa. Tergantung niat sareng tujuan ka mana. Niat salat ka masjid tujuanna ka masjid lengkahna jadi pahala sareng ngagugurkeun dosa. Niat ka tempat pidosaeun ka tempat maksiat bade ngalakukeun maksiat gidig nuju ka dinya dosa. Lengkah-lengkahna jadi dosa. Sami ngalengkahna mah, sami capekna mah. Tapi benten nilaina. Lamun niat saya, tujuan saya jadi pahala. Niat awan, tujuan awan, maka jadi dosa tur jadi kaawonan oge. Hati-hati netepkeun niat sareng netepkeun tujuan. Sebab lengkah urang nuju ka tempat eta bakal dicatat. Mungkin jadi pahala, mungkin jadi dosa. Jadi pahala lamun nuju ke tempat saya, jadi dosa lamun orang nuju ke tempat anu awon. Anapun lamun nuju ke tempat saya ta awon, eta mah mubah ke pasar. Saya tanapi awon teu saya teu awon. Bade umpamana ka mall, teu saya teu awon mubah, teu pahala teu dosa. Jadi eta faidah atanapi pelajaran anu kedua. Tabayun. Dan hadis ieu ngandung pelajaran wajibna tabayun karena berita anu dugi ka urang. Pelajaran anu katilu. Wa fi hadzal hadisi aidan dalilun ala kasrati turuqil khairat wa anna minha al-mashyu ila al-masajid. وهو كما سبق مما يرفع الله به الدرجات ويحط به الخطايا فإن كثرة الخطى إلى المساجد سبب لمغفرة الذنوب وتكفير السيئات ورفعة الدرجات. Dina hadis yoge ngandung dalil ngeunaan suurna jalan-jalan kasayan dina ajaran Islam. Tur diantawis jalan kasayan ieu teh nyaeta ngalengkah ka masjid. Tapi sekali dia ngalengkah ka masjid niatna sae nya. Boh kanggo salat, boh kanggo ngaos di dinya gitu nya, kanggo itikaf. Ka masjid niatna awon jadi dosa loh. Emang aya ka masjid niatna awon aya nukerkeun sendal. Wah, ini jumaahan ya. Ya di masjid dia mah anu sarumpingna teh umpamana karena mobil mewah wae. Cur di tempat parkir mobil aya puluhan, aya ratusan. Pasti sendalna sapatuna sararae tah. Diawaskeun itu aya jalmi beunghar turun tina sedan mewah empo. Wih itu sendalna ngajuta sigana. Diincer. Di mana eta sendal disimpenna, di mana eta jalmi calikna. Oh, tebih aman. Pas eta jalmi lebat ka masjid salat 2 rakaat gawawak we dicandak. Sumputkeun heula, da mana ge ari langsung nyandak langsung kabur makanya nyahoan teuing atunya disumputkeun heula. Engke pas bubaran eta jalmi milari teu pernah kalau teu pernah lapor angkat teu disena namanya dicandak. Duka kitu carana teh duka kumaha ya sanes pengalaman sim kuring ya ngan meureun sigana teh siga kitu. Niat ka masjidna awon ya jadi dosa ngalengkahna oge atunya.
Tanpa sadar di masjid aya CCTV. Jadi katinggal tuh. Si eta teh nu maling jadi siapa si anu ical sendal teh lapor ka DKM, aduh abdi ical sendal di dia. Tenang Pak, yuk orang ka ruang operator CCTV. Diputer ulang, oh tuh si anu tuh katinggal, oh telah disumputkan di dinya apa. Jalmi naka pendak, sendal naka pendak. Jadi zaman kiwari mah aya pengawasan. Makanya lamun dipasang awas CCTV bangsa tidak atau malah lundur, tecios. Tanpa sadar aya makhluk Allah nu nyatetkeun langkung ti CCTV. Para malaikatnya tesieun ke malaikat. Aya catatan nangke. Jantan seueur pisan jalan kasayan dina ajaran Islam kalabat ngalengkah ka masjid kasayana teh ningkatkeun darajat ngahapus dosa sareng kasalahan jantan ngalengkah seueurkeun ngalengkah ka masjid dina kasayan mangrupi penyebab turuna maghfirah ampunan ti Allah dihapuskeunana dosa diangkat derajat ditambih pahala. Tah para wargi sadayana cekap sakitu kajian orang ayeuna orang jeda heula sakedap saatos jeda orang langsung kana tanya jawab sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah jazakallahu khairan Ustad anu tos parantos medar ngeunaan ngalengkah ka masjid tangtosna bakal manfaat kanggo urang sadayana. Para wargi kaum dangu sadaya mangga upami bade nelpon ka 022 8genep 2 genep 37 WA SMS ka 08 hiji 227 hiji 4 7 genep. Ustad aya netos lebet geuning WA ti Pak Ade di Bandung Barat. Nelpon heula Ustad, aya telepon lah. Bilih ditutup deui. Mangga tos lebet ti saha di mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sangsulna padudung. Alhamdulillah. Enggal bisi putus ya. Punten Ustaz keluar dina tema anu dibahas. Mangga. Mana anu langkung utami anu kedah dipidama upami dina dinten Jumaah lebat ka masjid nuju adzan. Nah, kedah ngadog ngandosan adzan rengse, atanapi langsung salat atahiyatul masjid. Rupina katitu anu kapihatur, hatur segonuhun, salat. Tuh, untung. Pak Dudung di Cibeber Cimahi, barakallahu fiik. Untung enggal sateasan putus, tos selesai ya naon maksud pertanyaan anak. Upami Jumaahan lebat ka masjid nuju adzan. Nah langsung sholat atanapi ngantosan heula beresna adzan nembe sholat. Nalika adzan lebat ka masjid aya dua amalan anu ku urang kedah dilakukeun. Kahiji ngupingkeun adzan. Ngupingkeun adzan sareng ngajawabna disyariatkeun. Kaduana aya salat tahiyatul masjid. Salat tahiyatul masjid oge disyariatkeun. Katilu aya tilu katang. Orang wajib ngupingkeun khutbah khatib ti awal. Upami ngajawab adzan jumhur ulama netelakeun sunnah. Upami tahiyatul masjid para ulama ikhtilaf antawis wajib sareng sunnah. Tapi jumhur netelakeun sunnah. Upami ngupingkeun khutbah khatib ti awal hukumna wajib. Kumari kitu lamun urang begitu lebat ka masjid nuju adzan.
Terus orang ngantosan heula ngajawab adzan supados kenging kautamaan ngajawab adzan. Maka orang kenging pahala adzan. Tapi pas imam nuju khutbah orang kedahna wajib maka orang salat sunat nalika orang wajib ngupingkeun. Moro julang ngalepaskeun pesing. Moro anu sunnah tapi ngabaikan anu wajib. Maka teu kenging. Kusabab kitu para ulama langkung nganjurkeun langsung salat tahiyatul masjid nuju adzan. Sabab hukum sunnahna tahiyatul masjid langkung kuat tibatan ngajawab adzan. Dumasar kana hal eta maka Syekh Masyhur Hasan Salman na kitab Al-Qaul Mubin fi Akhta'il Musallin anjeunna netelakeun yen salah sawios kasalahan jalmi dina waktos Jumatan nyaeta lamun selebat ka masjid nuju adzan sok tatih ngantosan rengsena adzan ngajawab adzan terus beres nemewe salat ieu lepat. Sabab ngudag nu sunnah ngabeikeun anu wajib. Kusabab kitu maka nalika lebat ka masjid heug nuju adzan maka langsung salat tahiyatul masjid supaya pas awal khutbah orang tos siap ngupingkeun. Eta anu langkung sae. Eta anu langkung ditekenkeun nya janten padudung langsung we salat tahiyatul masjid sanes nuju adzan. Wallahu a'lam. Mangga deui. Alhamdulillah hatur nuhun ka pangriksa Ustaz nu tos ngawalar oge ka padudung kana patarosanana sareng parhatosanana. Pak Ustaz aya telepon deui mangga tos lebat di saha di mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di Babu Ilma di Bandung Pak Ustaz. Mangga Pak Bu Ilma. Pak Kok. Bade tumaros Pak Ustaz. Nah aya tertipan ieu teh pundaka. Nah sarana aya sebat salat tobat hiji eta Ustaz. Kaduana upami aya anak kukut atau nabi anak asuh terus budakna teh ngadoa Allahumma gfirli wali walidayya warhamhu kama rabbayani shaghira. Nah eta teh kanggo orang tua kandungna atawa kanun ngasuhna. Eta Pak Ustaz mungkin nyungkeun pencerahanana. Jazakallahu khairan katsira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Pak Abu Ilma di Bandung barakallahu fik. Aya dua patarosan. Patarosan nu kahiji titipan tirakana. Upami kanggo urang sanes pun raka pun lanceuk. Upami kanggo batur nawe tuang raka linggihna di mana? Gitu. Oh pun lancek mah linggihna di Sukajadi umpamana wae nya. Patarosan anu kahiji nah aya salat tobat. Ya istilah salat tobatna aya. Tapi diikhtilafkeun ku para ulama. Nah eta nu dimaksud salat tobat atanapi eta teh salat syukrul wudu. Sabab redaksi hadisna netelakan sing saha jalmi anu wudu. Nyampurnakeun wuduna. Man tawadda fa asbagha wudu'ahu. Tsumma shalla rak'atain. Sing saha jalmi anu salat teras nyampurnakeun sing saha jalmi anu wudu teras nyampurnakeun wuduna teras salat 2 rakaat. Teras tobat ka Allah subhanahu wa ta'ala maka Allah bakal nampi tobatna. Sapalih ulama netelakeun ieu nu dimaksud salat tobat. Sapalih ulama netelakeun sanes salat tobat tapi salat syukur wudu. Supados tobatna ditampi maka diawalan ku amal soleh. Ku infak sareng sedekah, ku seueur istighfar, zikir, baca Quran, atanami nupang afdol-afdolna salat. Salat naon we mun salat fardu aya alhamdulillah tapi umpamana enjing tabuh 8 tabuh 8 umpamananya bade tobat tapi bade salat heula
Salat naon teh? Salat tos salat syukrul wudu. Wudu heula sampurnakeun wuduna, saekeun wuduna, teras salat 2 rakaat, teras saatos eta tobat. Kemargi kitu dina kitab-kitab para ulama. Nalika ngajelaskeun syarat-syarat tobat mung 7 maksimalna teu aya hiji oge anu nyaratkeun kedah salat tobat. Teu aya. 7 teh kahiji liren. Tina eta dosa anu ditobatan. Kaduana kaduhung, hanjakal, menyesal tos ngalakukeun eta dosa. Katilu tekad moal ngauwihan deui eta dosa di masa anu bade dongkap. Kaopatna lamun aya kaitan sareng hak batur, uihkeun deui hak eta batur teh. Kalimana enggal lakukeun samemeh sakaratul maut. Kagenepna enggal lakukeun tobatna samemeh matahari terbit ti palih kulon, ayeuna masih ti palih wetan. Anu katujuhna wajib ikhlas. Niat tobatna ikhlas karena Allah, sanes tobat karena kepentingan dunia. Eta 7 syarat tobatan nasuha. Teu aya hiji oge anu netepkeun kadah ngalakukeun salat tobat. Ya. Eta patarosan anu kahiji. Patarosan anu kadua. Amun ayeuna aya jalmi eta budak teh yatim umpamana atau mungkin we diurus ku batur. Saatos dilahirkeun dipasihkeun ka batur, diurus ku batur, didoakeun. Dididik. Terus eta murangkalih ngadoa. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah ampunten abdi sareng dosa ibu bapa abdi. Pikanya aranjeuna sakumaha aranjeuna mikanya abdi nalika abdi alit. Nah ieu keunana ka orang tua kandung atanapi orang tua asuh. Gumantung kana niat. Namun eta murangkalih terang, yen ieu teh mengukur orang tua asuh. Orang tua aslina mungkin terang, mungkin teu terang, dekat di mana. Tapi terang aya orang tua asli ngan teu terang di mana. Ieu anu ngukutna teh, nu ngurusna teh orang tua asuh. Teras anjeuna nganiatkeun eta doa ka orang tua kandung keunana ka orang tua kandung. Lamun ieu murangkalih teu terang, disangkana ieu orang tua nu ngasuh teh orang tua kandung. Teu nganggap aya orang tua nu sanes padahal orang tua asuh, tapi kan rata-ratanya orang tua asuh lagi ngarahasiakeun eta teh. Ulah dibeja-beja ke budak ieu engke bisi stres kan gitunya. Tah, akhirna anjeunna ngadoa kanggo orang tua, niatna teh kanggo orang tua asuh. Maka dugina ka orang tua asuhna. Boh tos maot, boh masih aya keneh. Tah, saena lamun eta jalmi eta murangkalih teh terang jadi teh orang tua asuh teras orang tua kandungna aya keneh atanapi tos maot. Doakeun duanana. Orang tua asuhna didoakeun, orang tua kandungna oge didoakeun. Ku lafaz anu jelas. Maka insyaallah doana dugi ka duanana nya wallahu alam bisawab. Mangga deui Dang. Alhamdulillah hatur nuhun ka pangresa Ustad tos ngawalar oge hatur nuhun ka Abu Ilma Pak Kokon tos naros mudah-mudahan mugi manfaat kanggo Pakoko tina walaran Ustad nu neme. Ustad aya telepon deui Ustad mangga di mana ti saha di mana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Mulyono. Ya, Ustad abdi badhe tumaros. Lamun wudu sempurna langkung dan kemudian melangkah ke masjid, dia kat derajatnya dan dihapus dosa. Nah,
kumaha lamun angkat ke masjid, tapi niatnya balik ke masjid, sholat berjamaah, tapi taatan wudu di bumi, wudunya di masjid, kumaha depan pahala atau ente, ingin pahala atau ente. Begitu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Pak Mulyono di Margahayu. Hadis netelakeun sajalmi anu wudu. Nyampurnakeun wudu terus keluar ti bumina nuju ka masjid. Jadi aya 3 syaratna. Kahiji wudu, nyampurnakeun wudu. Teras kaduana keluar ti bumina nuju ka masjid. Katiluna motivasi niatna teh kanggo salat, la yukhrijuhu illa shalah. Teu aya nu ngaluarkeun eta jalmi ti bumina kajabi salat. Maka lengkah-lengkahna bakal dicatat. 3. Taina kumaha upami jalmi henteu wudu ti bumina. Mungkin harorea, mungkin teu aya cai, mungkin we aya tapi nuju cai jambana mung hiji teras istrina lami di jambana. Mungkin ibak, istri kan sok lami, dikuramas deui umpamananya langkung lami. Lamun ngantosan istrina maka bisa tiasa terlambat, telat ka masjidna. Maka akhirna mah langsung we angkat di bumi. Tiasa wudu. Kewe wuduna di masjid. Nah kenging pahala. Tangtos kenging pahala. Teu aya lengkah anu sia-sia nalika ngalakukeun ibadah. Sapertos orang ka masjid sanes teu wudu heula ti bumina, engke wuduna di masjid. Tetep lengkahna bakal dicatat. Kusabab kitu dina hadis Banu Salimah nu tadi ku urang dibahas teu diterangkeun kedah wudu heula. Nabi SAW netelakeun diyarakum tuktabu atharukum. Diyarakum tuktabu atharukum. 2 kali Nabi SAW negaskeun kitu. Saur Nabi tetap anjeun di tempat anjeun. Sebab lengkah anjeun bakal dicatat. Nabi teu negaskeun asal wudu heula ti bumi, henteu. Mung aya mungna kapungkur mah memang kadah wudu ti bumi. Sebab kapungkurna di masjid teu aya WC, teu aya tempat wudu. Zaman Nabi SAW nya. Jadi wuduna di bumina masing-masing. Sebab teu aya tempat wudu atau napi WC di masjid. Maka baheula mah kitu. Hari ayeuna makan setiap masjid aya tempat wudu, aya WC-an. Kalau sanos di kampung-kampung jarang anu aya WC-an, tapi seseueurna mah aya. Di kampung oge teh seueur aya. Sanos aya anu setengah badannya nu terbuka gitu tah. Aya tempat wuduna minimalna. Nya. Tah jadi bade wudu heula ti bumina bade henteu upami hiji jalmi niat ka masjid bade salat setiap lengkahna tetap bakal dipasihan pahala, dicatat pahala, dicatat ampunan ti Allah Azza wa Jalla. Wallahu a'lam. Mangga deui. Hatur nuhun ka pangarsa Ustad, oge hatur nuhun ka Pamulyono, mugia Pamulyono tiasa ngartos, tiasa paham kana walaran Ustad nu neme. Nema kana WA Ustad di Pak Ade di Bandung Barat. Punten di luar tema Ustad, pami saparnya lira hukumna teh dosa atanapi makruh Ustad. Jazakumullahu khairan. Iya, Pak Ade di Bandung Barat, barakallahu fiik. Safarnya lira, iya kau istri kau pamagat. Upami kanggo istri haram tanpa mahram. Upami kanggo pamagat makruh. Sebab Nabi SAW ngalarang eta. Malah duaan oge kitu. Sayana minimalna tiluan upami ngamungkinkeun. Upami memang aya jalmi anu sami sasarangan. Tapi upami hiji jalmi kadah angkat
nyanyabaan keluar kota, keluar pulau, bahkan keluar negeri. Tetiasa nyanak batur, kamu ayeuna mah keluar negeri kan kahiji tiket pesawat na awis. Kaduana kedah aya paspor, kedah aya visa. Eta oge awis terus ribet deui naon pengajuanana. Nya. Teu mungkin lah aya rencang duaan tiluan kedah nyalira. Bahwa umpamana bade belajar, bade ngajar, dakwah. Teu ngamungkinkeun maka kumaha deui teu sawios-wios. Kanggo pamaget mah teu wajib aya rencang, teu wajib aya mahram. Tapi lamun ngamungkinkeun tiasa duaan tiluan, maka hukumna makruh lamun nyalira. Kanggo pamaget. Tapi upami teu aya jalan, teu aya cara anu sanes. Kajabi kedah nyalira kumaha deui atuh. Sabaraha contohna ustad-ustad sering diulem keluar kota, keluar pulau, keluar negeri. Kedah nganggo bus, kedah nganggo namina teh kareta, bahkan pesawat. Tetiasa nyadak rencang, sabab ongkosna terbatas. Panitia alim ngongkosan duaaneun. Ustadna tetiasa ngaluarkeun ongkos kanggo jalmi anu nyarenganana. Ya kumaha deui atuh. Kamu mun ka luar negeri mah diulam ka luar negeri. Ustadna saya akan membawa 2 orang asisten saya untuk menemani. Jadi tiluan. Kelas bisnis di tiket nage bolak-balik puluhan juta tuh. Teasan akomodasina di ditu. Teasan upami ka luar negeri mah ngajukeun visa. Teasan upami teu gaduh paspor kadah ngadamel heula paspor. Ngajukeun visa na oge ribet deui. Teasan tangtos diizinan, teasan tangtos dipasian visa kanggo pendamping. Akhirna kedah angkat nyalira. Teasan akomodasina di ditu, hotelna sareng sagala rupina, biaya salami di ditu. Tengah mungkin duaan tiluan maka nyalira. Ya, maka tersawios-wios. Allahu a'lam. Mangga. Alhamdulillah turun Ustad karena walarana. Nema deui kana ieu Ustad kana WA. Telepon we heula atunya. Mangga tos lebat. Di saha di mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo? Iya, mangga tos lebat. Mangga tos lebat Pak, sareng saha? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bambang dari Jakarta. Sareng saha Pak? Bambang. Bambang di mana? Bambang dari Jakarta. Bambang dari Jakarta. Mangga ngartos bahasa Sunda? Ngartos Ustaz insyaallah. Abdi bari tumaros kieu Ustaz. Puan anak teh nembe sabulan pasantren. Terus di pasantren teh barangkali teh jadi ketakutan Ustaz karena di pesantren teh ada dikejar-kejar sama perempuan Pak Ustaz. Yang kekhawatiran teh hariwang lah. Emang biasa istri lebet ke pesantren? Maksudnya gini Pak Ustaz, masantren di masantren Terus? Masantren kan boarding school lah Ustaz. Khusus anak ahwat. Khusus ahwat. Terus? Terus sampai sebulan murang kali tadi ditu. Terus teh ada ini murang kali teh dikejar-kejar ku perempuan deui. Jadi abdi teh hawatos Ustaz. Oh jadi eta sapasantren anu ngejar-ngejar. Mohon sapasantren tuh usia teh langkung ageng. Barangkali abdi teh nembe SMP. Eta nu ngejar-ngejar teh SMA Ustaz. Dikejar-kejar teh nama nganagih hutang atau napi naon? Maksudnya gini, jadi si murang kali teh diresep dipikaresep kurang semacam lesbi gitu. Mohon Ustaz. Nah, abdi teh sekarang teh murang kali teh dicanak apakah eta teh abdi
salah apa henteu nya karena kekhawatiran langkung ageng dibanding nyakolakeun didinya gitu tah. Apa pertimbangan abdi teh salah henteu gitu Ustaz. Iya. Hatur nuhun Ustaz. Ya mangga. Sami-sami. Iya, Pak Bambang di Jakarta, barakallahu fik. Mungkin dia patarasan terakhir dah. Iya, hiji hal anu ku urang dihanjakalkeun pisan. Memang henteu seueur aya hiji dua kasus pasantren bahwa istri bahwa pamaget. Ayana kasus siga kieu. Kasus homoseksual atau napi lesbian. Istri ka istri, pamaget ka pamaget. Kadang aya santri anu senior ka junior. Malah aya kasus pernah ustadna. Tapi kasus ieu teh jarang. Tapi aya naon anu dilakukan? Wayahna kedah lapor ke pengurus pondok pesantren. Pondok pesantren itu ketat dina masalah ieu. Lamun aya kanyahoan kasus kieu umpamana hiji istri mikaresep ka istri anu sanes. Aya bibit-bibit tanda-tanda sinyal-sinyal lesbi langsung dikaluarkeun. Diwihkeun deui ka sepuhna sebab berbahaya ka hiji tiasa makan korban, kedua tiasa nularkeun. Komo upami ustad nama langsung dipecat, kadang-kadang upami tos kajadian kasus dikapulisikeun. Dumasar kana hal eta maka anu kedah dilakukeun ku para orang tua upami mendakan kasus siga kieu nimpa ka putrana enggal lapor ka pengurus pondok. Ulah segan-segan sebut we nami anu lesbi teh atas si anu. Maka engke bakal diselidik. Dikumpulkan bukti, dikumpulkan saksi, dikumpulkan data-data latar belakang eta murang kalih teh nya. Upami tos kanyahoan laras eta manyaan ditegaskan bakal dikaluarkeun. Sabab penanganan jalmi anu kitu teu tiasa sakedap dua kedap, teu tiasa sambil lalu kedah khusus. Upami diantep orang awasi orang didik, teu tiasa diawasi 24 jam, teu tiasa. Ku para pengawas, ku para pembina, ku para ustadna, teu tiasa. Maka tegas si guru anu kitu dikaluarkeun. Bah murid komodi guru mah nya dikaluarkeun ti dinya insyaallah aman. Tah ulah langsung putra orang dicanak kasus eta diantep engke eta istri bakal milari korban nu sanes. Putra orang masalamat alhamdulillah dialihkeun ka sakola atawa nepi pasantren anu sanes. Tapi engke bakal seueur korban tah ngantep kamungkaran. Jadi intinya laporkan, bade dicanak bade henteu putra orang terserah, tapi ulah diantep eta kamungkaran. Laporkan ke pengurus pondok. Mungkin ke pengurus pondok teh naros nah apa nemege sasasih terus dicanak deui murang kali beberkeun we. Hariwang margi pun anak diudag-udag tuh ku istri itu nu bogoheun ka sesama jenis. Tah kitu. Lamun teu aya laporan ke seueur korban anu sanes. Jantan eta anu kedah dilakukeun ku orang tua anu mendakan kasus hubungan sesama jenis. Hariwang engke tepa ka murang kalih urang. Umpami urang kalih urang salamat tapi diantep engke hariwang seueur korban santri-santri anu sanes ke beritana nyebar akhirna kacoreng tah citra pondok eta. Padahal pengurusnya terang kasusnya di awal-awal. Terang-terang terus meledak, ya kan bahayanya. Jantan sarana ka Pak Bambang ulah waka dicanak murang kalih ti pondok. Salami eta pondok nasai tapi laporkeun we ka pengurus pondok ayana kasus siga kieu supados enggal aya tindakan nyata ya. Cekap sakitu heula anu kapihatur mudah-mudahan Pak Bambang dipasihan kamudahan ku Allah azza wa jalla dina ngurus masalah anu
tumibana nya. Sekap sakitu wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.